Aduh, baru udah kemarin ngaji jam segini udah datang. Ningkah eta makhluk teh. Assalamualaikum. Aduh, ampun ai teh. Duh. Terangan nih, Bu. Apaan heueuh nya? Baru udah pada deun. Bari ka mana? Tuh, di kantor sampur itu. Tadi ngabuburu ka urang di rumah nih. Ah, udah teh. Unyo. Amin. Untung wae aja macan aya euy. Mun aya mah dilalakeun meureun. Tuh, udah situ tuh. Oh, ningkah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, ka mana wae maneh teh? Awas. Iuk sah. Awas. Wah. Mana wae maneh? Aing tengah cai. Wah, iya, weh. Carikan lu haji setelah. Kan tadi gak aing lompat labut ikut. Gak lah, bisa kau haji. Oke, bisa kau haji mana setelah. Tahu. Gue yakin apa? Yakin, cemen. Gak, lelepen murah. Apaan, ayo, gak dilelepen. Eh marane nyote? Kamu naon sih ari kemarin kok? Eta ning teteh-teteh anu kamari pepangin jeung haji. Oh, cuma dok kali. Eh apa? Mun ku naon karabu? Beja nama kasibat. Kasibat. Ari kasibat. Anu ku pesel teh alin. Ya dah. Kita mah kasabat atuh. Kasabat. Tahnya ai kasibat teh. Mana enak cepan balik gawe nya terus sare da capek teh meureun ku indungna teh dudang-dudang teh budang terus teh manggil we wah haji meureun da wah haji teh di pantak mantra mantra terus teh eta we cageurna teh ku wah haji ari kitu mah wah haji sakit meureun bisa nyen mantra we. Astagfirullahaladzim. Baru udah jam sakit kalau kagak warang pengken. Duh. Jam sakit kalau kagak cari cingken. Biar aku perlu bicarakan di wae mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh. Nah, gitu. Halus. Mancing waktu tuh. Tereh adan. Lain ngarudukan ya? Pak. Acan wa. Aduh. Buru-buru ngarudu. 5 menit ya, mana adan? Mana? Nyawa. Burunya. Tak ngaruh nak, 5 menit aja.
kan minum maksa ini. Iris. Ajis. Subhanallah, subhanallah. Subhanallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aduh, adan oi, kebenaran ayam masih get. Setelah hayya sholat. Al-Fatihah. Oh,
Ya? Eh, Wah Haji. Eh, Kasman ya? Ya. Muhun, Wak. Oh, iya uwe eta neng. Tadi. Oh, damang naon kana di ditu? Ah, nyaeta kitu we ieu teh. Nyaeta di PHK ieu teh. PHK? Muhun. Oh, ongkoh meureun PSBB nya di dinya da jadi we ninganan. Aduh, ayo masih sabar we ana mah. Ana mah nyangan we di dieu di kampung. Nyawa. Seueur lah kulima cuma. Teu bisa, Pan. Wah, biraku diajar heula we tuh ka si itu si Junet. Nyawa. Oke, diajar. Itu mau aja teh, kena wangkung, wangkungnya sana, pasti lila ah. Eh sukan mah daripada nganggur di dia di lemur. Ya mohon wa. Atuh, iya wa terkuatnya. Ayunnya. Enggak enggak. Mbak, kumaha? Apa aja teh? Gawang. Bisa bisa apa? Itu wau. Wau. Lila. Lila. Ah, mah ya. Baik enggak? Aduh. Baik. Aduh lah kayak mana aja. Kayak mana? Arek balik arek nyumput. Mana emang balik pasti dicarekan. Iya pasti dicarekan mana? Nyumput. Ah, ayo. Mana mau dia? Ayo dia ayo cimba. Aduh. Jangan ini. Jangan ini. Ayo baliknya. Ayo kenyang lah, ya. Wah aja ya, asal kita nak ay. Kamarana borak teh, tepira ditinggalkan ke WC sakeudeung. Mungkin ngeraji sugan deh kak. Teang, kan ku aing lah. Mana aing lah. Ah, siap. Kanyahoan, sambungna mau kanyahoan ku uak merenan. Turun. Turun. Sia letik nanti. Ya. Adik. Tuman. Yo, nah. Ayo. Bro, tengok warung gua sia. Cing. Cing darah cing ya. Cing yo. Tuman sia. Cing. Cing sia. Wah sia. Ai. Wah sia. Ai. Wah sia. Bukan ada duitan. Tah euy aya pagawean. Anda mau punya uang tapi malas untuk bekerja? Saya punya solusinya. Datang ke tempat saya bisa langsung punya uang secara cepat. Tah. Euy lokasi nagi aya. Kampung Situ Genyer, RT 0 RW 0, Desa Kibeling, Kecamatan Ciheulang. Tah nomor lagi aya euy. Tulis ah ku aing. Nomor tadi ah, sugan nyambung.
benar ini dengan Bah Dukun Sakti Gaul? Mohon Abah sendiri. Amun hayang urusan lancar, tur benhar, tong poho. Like, comment, share, and subscribe. Kenal channel. Kudu si subscribe lah nyabah. Mohon. Oh mohon atuh mungkin di subscribe. Emang aya urusan naon? Ieu teh aya keperluan, Bah. Kan tadi teh abdi teh mangi kertasnya ngapung ti luhur. Jadi cenah teu gawe tapi meunang duit. Ya. Benar pisan, benar benar. Tapi ayeuna abdi bisa kadinya, Bah? Asa tiasa, tiasa. Dongkap wae kadinya, karena apa? Oh iya, Bah. Abdi kadinya. Mohon, mohon. Ah, ingat ah. Lumayan. Ya pasti ya. Ayo coba. Enggak apa. Kompor emang. Wah, jadah. Tuhan baik kok ayo. Nah, mana kalebat? Lebat. Selesai. Ya abdi jang kasman, Bah. Bari pareo ginaan ka dieu. Abdi teh ieu teh hayang beunghar, Bah. Gampang deh. Jang teh hayang beunghar naon ka ieu teh sabab naon? Ya eta, Bah, abdi teh gawe di kota di PHK geuningan. Balik ke lemur, hese di lemur mah. Jadi mah pokona abdi hayang beunghar Bah lah. Gampang. Hayang beunghar. Hayang mah tong ngarepkeun duit ti batur lah. Mari cocok aya ka Abah kadieu. Aya hiji di Abah di piarangan. An omat banana ieu auzubillah. Manehna sabangsa tunyul ngan ieu mah beda tina tunyul nu sajena. Manehna teu beukeun susu teu beuki. Satu jomapan biasa nama bekian karena susu manih nama tarak sebalok cina hari para benda naon atuh Bah para benda ternyata otak tapi muni yellow mah omak muwe tari bera yellow emang kudu warna giga karena Bah kotak nak minimal 2 giga sepoe teh tete yo emang dipakai kan naon karena YouTube manih nama YouTube lah aktif di media sosial lah sebangsa Facebook WA teh manih nama Arab pokoknya. Terus tunyulna bisa dicanak ayeuna Bah? Biasa, biasa. Ayeuna keneh ge ku Abah. Bisa. Dipanggil sana ka dieu ayeuna. Anu kata gua ayeuna mah ye. Tos bobo bangun aja. Tapi bisa tah paksakeun ka Abah. Da dieu si ayeuna buru ka dieu. Buru aya pinuiteun ye jeung aing jeung meuli udeud-udeud bae mah ye. Buru ka dieu. Buru aing butuh siap. Buru ka dieu, buru. Ah. Aina aina butuhan ka sia. Aina majikan sia ieu ye. Biasa dicenak aina bae eta tunyulna. Biasa, biasa. Mangga, mangga. Canak canak. Teu butuh Abang. Cuat. Mangga. Canak ieu tunyulna ku Abah. Ieu kan. Mangga ieu. Kan obat cing bisa ngajaga. Sareng pasihan kuat ta. 2 giga sadintennya. Tapi hampura ya Bah, mahar nama bade nganyo keulau nya. Sawio-sawio. Mun jelas. Kalam jeung Abah mah kalam. Aduh, mah wae. Aruk jeung meuli bubuk. Tari rami wae mah. Kumaha ieu meureunan nganyuk di wae ya, Kang? Eureun jadi bubuk aing lah.